Si sepupu datang nantinya. Aing mah. Lamun teu datang gagal planning aing. Mang James. Mang James. Yes. Tuh si Sedu datang. Kebeneran aing. Dengu usep euy. Kebeneran sampeurkeun ah. Waduh, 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 Mang James eta gerak keur nguseup. Hebat euy. Sok tahu sia mah. Aing mah nyekelan jajan useup Sedu. Cing atuh gantian ku aing lah ambe teh meunang. Hayang bae sia mah sagala teh. Udah hayang orang. Hayang dia bisa ngaliwat peuting. Bener bener hayang nyekelan jajan useup. Ya hayang lah. Cekal, Ah, siap. Aing kerek asoh heula. Ti tadi aing ada dulu nungguan sia, sudah datang. Silakan aing. Oh, bener ya, Mang James ya kurang ya. Heeh. Jadi aing mukbang mukbang ah. Useup. Aduh, aing geus 4 jam teu meunang-meunang ini bagaimana kumaha? Mang James. Mang James. Woi, Ka dieu. Ka dieu. Ya aing geus 4 jam di dieu teu meunang-meunang. Teu meunang-meunang ini bagaimana? Ah, sorry. Kan angkat sia ku sia. Nah, di tangan angkat. Tah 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 tah. Tah. Aduh, geuning leupanan Mang James. Aing aing mah lain kan useup. Keur nyekelan jajan useup sia sebluk. Cek aing ge sia berasa. Ku. Awas ya episode selanjutnya aing mah. Ini Waduh. Sebluk. Cecer aing si sebluk. Tenang, tenang.